Ka tong poho risoles cokotnya sekalian balik sekolah. Semakin banyak produk luar negeri yang masuk dan dikonsumsi di negeri kita, semakin banyak pula devisa negeri ini. Geus lah kabeh mah si kakak tendana, korsina, terus naon deui, mie, endog, minyak, beas, sagala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ya Baginda, pesenanana tos sadayana. Ai kamu cik atuh lamun di WA ku teh balesna lain ok YA. Meni singkat-singkat kitu teh sopan pisan. Nah, ai bapak kunaon? Lain kunaon kunaon teh sopan ngumpul jeung kolot siga kitu teh. Ketus nyaho teh. Da kakak teh bieu nuju berhat. Nembal terus ai dicarek teh. Dengekeun nya isukan lamun balas oke make e tungtungna oke terus minimal e na tilu oke terus make emoji seri oke merah ramah. Oke. Aing mah euy, kuat kaya remedial chat ge ayeuna mah.